Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil ngegeing pemerintah pusat sangkan ngahengketkeun jenglengan transportasi publik di daerah metropolitan. Eta hal teh ditembrakeun ku dirina minangka ketak Maeran Kamandang yang Bandung minangka kota anu macetna ngaleuwihan Jakarta. Nalika diwawancara di Gedung Sate Kota Bandung, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil netelakeun panaluntikan anu nyendekeun Bandung minangka kota anu macetna ngelehkeun Jakarta mangrupa salah sahiji usulan keur pamarentah puseur. Ceuk Emil, kitu landihna Gubernur Jawa Barat, solusi transportasi publik teu bisa ngagunakeun APBD. Ridwan Kamil oge miharep pamarentah puseur sangkan sagancangna ngamaksimalkeun waragad lebah nyayagakeun transportasi publik massal di daerah metropolitan lantaran hargana kawilang mahal. Dirina ge mere contoh harga LRT anu ngahontal 500 miliar per kilometer, turta MRT Jakarta anu nitih 1 triliun per kilometer. Transportasi publik mengemuka, dan ini sebenarnya adalah sebuah masukan kepada pemerintah pusat bahwa solusi, maaf ya, tidak hanya di Bandung, di Surabaya, di Jakarta, di lain-lain itu transportasi publik. Lian ti eta, Ridwan Kamil ge meredih sakumna pihak sangkan milu mikiran eta pasualan lebah nyindekeun bong bolongan anu merenah lain ukur pamarentah puseur. Masih ceuk Emil, eta transportasi publik teh lain ukur dina basis mobil tapi oge kareta. Budi Hartati, Bandung TV.